Itu Sang Hyang Bedil, kebun durian Sang Hyang Bedil kan ayeuna teh aya acara di dieu teh. Poe ayeuna. Aing leuleus ya. Sarua aing ngeunaan. Leuleus kumaha maksudna? Gandong gandong. Jadi suku ya sangkem aing kudu mula. Siapa lah pesennya yang digandong ke? Aing ge sarua leuleus yuk. Aduh, ampun. Sia kumaha ken? Aing ge sarua leuleus. Aing ge leuleus ke. Sarua komo aing leuleus di mana nih? Loba pisan gaya sia Kevin mah yang digandong sagala ke teh. Waduh sia burik sarua anak ke. Digandong. Aduh, leuleus aing. Acarana di mana itu? Tuh dihareup di ditu tuh ayeuna teh aya lomba ieu cenah makan durian ayeuna teh. Ayo ek ngojay maneh ka dieu? Aduh, panas pan ieu. Nahan ngojay ngeuleuh. Aing ngojay kieu. Tuh loba batur era ke turun geus. Turun. Oh, kalah kamu dos. Ah, bebal teh.